Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zinatul Ariandra, kelas 4G, hari Jumat tanggal 23 Oktober 2020. Saya hadir ya Bu. Waktu subuh bersorak beduk subuh di masjid dituturkan nu adzan nu ker ngagera sare di anguna ngulisik alhamdulillah geus subuh ngani gerentes het hatena hatena nenjo itu setan-setan nu jumlahna 40 orang jadi sibuk dua setan ngancang ngadikan ngokolak mata si manusia dua dei arasuk kana celin lima orang musapan sirana salapan urang ngai dan awakna lima welas urang arasuk kana hetan ari nu tujuh deui ya nyare kenal simbut disagigiran setan-setan nuker sibuk teh maharita malaikat rahmat ego ayah ngedeun si manusia ngeger udang manusia geges waktuna sholat subuh iya teh jauh malaikat gera kudang manusia geges waktuna sholat subuh iya teh cuuk malaikat rahmat beduk subuh nak gekares dur lila kena waktu nak subuh mah tuh tenjo di luarnya pepoeknya listrik tiris mending sare dewi setan nu cicing di nak ceuli maharos setan nu
지진이나 했다. 쪽 나흐 운한 세동 눈서진나 시북 말락산악은 동아스나 상간 시 만우사 베기 베타 베타 왕오절 디응나 우비사 비사나 세탄 왕오자 마 si manusia teh mancang ngadudut simbut nu ngalumbok tonjakunana ibu legaun karena awakna ker dewi we sare nenjo gitu setan-setan tingcakaka seuri seri marah nama ngarasa ngajak tursung mama bisa mawa si manusia pikun bisa bisa mawa si manusia ikan baturna engge dina raka jahana nam manusa manusa sabenerna te sholat sawaku teh 20 tahun dina jerona rakana ego cuk saurang setan bari teh kakak si manusia nu bau nang benang digoda harita ke rek nyegrek sedang manusia tatanggana mah beda beda dewi hari tak mana nak kun ker musuh melaksanakan sholat subuh setan-setan nu ngagodana jecarurik kokosehan ya Allah mugi enjeun malam
건 젊이 하나 멀렁한 젊이 눈썰에 가졌다 끈긴 가자란 소리가 누마하 엔다 저쪽 말라이깟 라흐만 라흐만 베리 마르는 반나나나 베레스 마주 아 마주와 레카 마누사누 그 우수 설렛 벨라니 일무 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.